Woi, ya. Nggak subscribe can. Lamun can subscribe lah. Lamun tuh di subscribe, tonjok dadar aku aing. Ih, dong nama aja lemah itu. Tanyalah. Woi, siap. Aing nek nanya. Nanya naon? Ari RT tilu na mana? Ari RT tilu mah sebelah RT 4. RT 4 na sebelah mana? Nah, ari RT tilu eta sebelah RT 4. Aduh, untung aing puasa. Emang sia lamun teu puasa nek naon? Atuh aing teu puasa nek imam lah. Hahaha, ya bae sia mah. Budemit, pan sia konyol untung da budak detik lamun teu bebek wae. Bacot. Gasko. Satu jam kemudian. Ih, tigana masih adit tuh. Dangkeun lah. Woi, Dit. Naon sia, Bim? Aing nek minta maaf ke sia. Nya, aing minta maaf ke sia. Dip, dia serangan bae di dieu. Cek sahasiana. Atuh ketepo lah ku aing dia seranganan bae. Pem aing tidak amtap tuh dia. Seter doang dia ngagetan aing. I'm sorry. Hah, strawberry. Aing mau puasa lagi. I'm sorry lain strawberry. Alah, teu ngarti bahasa naon bae eta. Emang sian itu kora itu. Sekolah lah aing mau kuliah segala. What? Belon. Mimpi doang tapi. Ayah apa ciama? 5 menit kemudian. Bim, kunaon sia ngelamun bae? Pusing aing mah. Pusing kunaon sia? Aing geus ngagebukan anak jelema. Emang kunaon sia ngagebukan budak eta? Atuh satana ngledek aing. Ngledek kumaha? Eta manehna ngomong. Budemit kana aing. Oh, gitu. Laju budak eta teh curik tuh. Lain cirik-cirik nih kalenger. Waduh, Bim. Berarti sia KDRT, Bim. Emang sia nyaho arti KDRT? Ente. KDRT eta ya paturup. Iji-ijina ya artian. Aing sebutkeun nya. Nya. Kak, kata jelema aing anu paling ganteng. D, dari baheula jelema nyelukan aing ganteng. R, karata jelema nyeluk aing ganteng. Aha, ayo arti teh eta. Naon eta? Tapi bohong. Suwe doang dia lah. Geus lah, segitu bae. Isukan deui. Ha.